Awali kepada sahabat kepada malaikat kum sakum kata buku-buku mulai tarik tanpa buku. Ujia para karangan abdi-abdi sadaya kawit ibu kumanung ramana anu ngayuga serat ibu nanu tengandung ramana anu ngayuga ke akina ke ninikna ke uyurna ke baukna jangawareng kudeg-kudeg ke kait siwur. Tujuh paturunan di paling itu sarung tujuh paturunan di paling itu ke ahli pamilih ahli wajib dimulainah ke karuhun-karuhun abdi sadaya. Anu tos sami mulih kajati pulang ke asamu dia barang kena ayat dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tegas makini tempat al-muyari tampi iman islamna dihapurkan dinasaiskan kandosa kandosa anana digolongkan kajami muslimin sarang muslimat Allah. Oke atur ke ilami ini pemerditi abdi-abdi sadaya muka para karomah-karomah abdi sadaya kegilwini di musti anu maha asyuh. Jarangan kami abdi sadaya ku karamatna ku sapaatna ku mujidatna ku dangiangna ku kamatihanana agung di Gusti karena ti rupanya rusuh padeuleu sareng panang euy pangapi sareng pangjaring pangjaga sareng pangit siang kalawan bumi lahir kalawan batin dunya kalawan awan akhirat ubah ke para abdi-abdi sadaya khususna agung di bapa pangaresa Bapak Cecep Mulyana anu nyelenggarakeun ieu ngamulaikeun adat budaya warisan ti nenek moyang juga masuna aya dina kasempatan aya dina kamampuan aya dina kaduaan Allah Subhanahu wa taala. Moga atuh suri aing ngadukungna pangguluhna pangjejerna kalayan pangapingna kalayan pinanterak panggaringna moga moga hakikatna ku rahmatna Gusti sababiahna ieu ku dulur-dulur abdi eta sakumaha. Moga-moga mantana ayah dina ajak pancak cukup ikuhur kangkana tunggu salat mulinak kangkana pancangin iman alayana tu moga-moga para abdi-abdi sadayan hempak salam merbayak saat itu ayah dina kinulur karhayuan ginanjar kalu dan sararehat atina salamat dirina salil rezekina para yang yuswa alayam atuh huri penting waras gerang huri pinci waras banda pulus hasurunan anak berkasa pula warga ya nanti pilih ayah ini lipina atina nyelap dina badana halangan halungan anak sangsarana sesobana silakan adorahkan sangsarana tungaratna ririt dan yang berwisna muka kukun payakuna Gusti anu maha suci muka iyo sibuk kukun lalu wir panyakitna halilang panyawat ayah anu muncul anu timurah ayu anu berkahna salamat minat muka muka ayah dina dinulur karah ajuan jinanjar kabir jengah. Wan itu doi atau ulah ayah paripos pilih ayah paripos ayah karuhun anu teu ka aku pilih ayah karamat anu teu ka amat anu teu ka kembang anu teu ka keming teu sabit namina teu ka sebat asmala jadi dibini ka para karomah sadayana ya mantenna ayah dina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala alayana tu para abdi-abdi sadaya pilih ayah paripos karuhun tubuh karupa kerarangan kasebut ka pamalian dina tumuh kurupa parun ayah catang karupa lakukan terus kalang lekung kita lampah terus kaliwat bobok siapa nona cara siapa karena terus lampung nak kepang halang nak ada ampun kan agun ada tobat kau kawasa kemarin akan makhluk nak gusti nak kembali di alam lahir kumelar di alam bawa jangan anu jadi sama hirup nak anu hirup nak areling kan hirup nak nyarin sangkan hirup nak cicing muka sadaya nak saalutan sabungkitan saruntut sarumpun sararepeh sararapi juga silipi kaulas nasib kita asal alayan atuh teu hilap deui nyangakeun ieu hadorohna kana jalal para kaluhun karuhun wujudna ieu anu aya nya tadi suka bumi aya anu ngaluuh jadi prabuan ratu tina tabung babuga ieu di aya paripos aya anu kaluhuran aya anu kalangkah habih ieu tina tina antara pihak ya saur anu teu kaukur basa anu teu ngomong kitu deui pilih aya paripos tadi anu rempuk tubuh kerampakan kasabut kepemalian para luhur anu kasuhun hampura anu kadadak buka ulah di mata ini kadari mata waktu kalawan nyangga kendai atau hadorohna kapara arwah arwah karuhun anu nyangking aina sajawa barat kama majub ruk ningali anu nyangki sapulo jawa kama mat dalam tataningan kanu nyangki sadunya kama kaliwon kalirang alayan atu nyangga kendai hadorohna kapara perjuang kamerdeka anu tos pulih kajati mulang ka asap khususnya ayah ke Bapak Soekarno Hatta aku kerentengan sadayana muka-muka karena kena ayah dina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala atau nyangga gendai hadarohna kapara arwah-arwah luhur ini ya khususnya di Sukabumi
utami minyak nang lusuh pembedah di penempatan kali pilih ayah kan sarekan kagalingan kagulehan kagumuhan para lungan anu kasuburi hampura ulah manawa kanorea manawi tadi simap kalayan doi atu kita pilih manawa kanorea manawi kan tadi simap urang tutup kurajah pamunah munah kayu, munah batu, munah cai, munah bumi, munah bumi.